Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di samping dari solempak, kakuping tapi teu kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Kuningan, teu hilap ka Ciceren. Keluarga besar Minam Kuningan semuanya mangkere. Alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini bidawami mulkillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq. Ya Allah khair hadul nuhun. Allahumma sholli yang aganggu wae hiji. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim ya fattahu ya alim. Qala Allah ta'ala fi tanzilih a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad abau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati para alim ulama, para tokoh masyarakat sepuh sadayana, Bapak Kepala Desa, Bapak RT, Bapak RW, kalih reng-rengan sadayana, teu hilap anu kusim kuring dipihormat, Bapak Kepala Minam Kuningan beserta komite sekolah, teu hilap oge kasadayana guru-guru Minam Kuningan, orang tua siswa-siswi, hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah subhanahu. Ulah aneh lamun unggal jiga saman barudak leutik mah jiga kieu nyapanya di mana-mana teu aneh. Teu aneh. Keun we. Barudak leutik urang mah ieu nu geus karolot. Ayeuna saat penutupan sakedik. Alhamdulillah. Bahasa Indonesia, bahasa Sunda, Bu. Bahasa Jawa campur kali mawon ya, rawon apa empal gentong. Pada baik. Alhamdulillah, kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Berkat karunia Allah subhanahu wa ta'ala,
kita bisa berkumpul di tempat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu, kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu, kesehatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu, sadayana pamasihan Allah Subhanahu. Tepuk salut. Oh nah wah geriana tuh geri salut wareg. Sadayana nikmat eta dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala yang harus kita syukuri. Cenah lamun disyukuran ditambah nikmat ku Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mensyukuri apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan nikmat yang lebih banyak kepada kita semuanya. Percanten teh Bu? Percanten teh Bu? Kalau ibu percanten setelah menghadiri dari maulid ini, insyaallah rezekinya akan diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan diperbanyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina Al-Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalaulah kita semua yang hadir di sini, hapuntenna ka para alim ulama, ka sepuh sadayana, sanes abdi tiasa tatih calik di dieu teh, mung dipaksa kudu dipayun tuh tingali tuh nu ngahojas coklat, sanes tiasa ku patatang lipi orang nyamang wae. Mangga wae aya kaanggo mah. Jadi hapuntenna pamingkin aya lepat di akhir di awal atanapi di mana wae nada siapunten anu saageng ageng. Nikmat Allah Subhanahu wa taala urang lajengkeun Bu. Pami urang sadayana mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan menghitung-hitung nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maka niscaya kita semua tidak akan bisa menghitung-hitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Bu, nikmat Allah Subhanahu wa taala yang biasa kita gadang-gadangkan nikmat Allah teh mun urang boga nikmatnya eta boga duit, mun teu boga duit mah teu boga nikmat. Bener teu? Laras teu Bu? Laras? Jadi nikmat yang sering kita rasakan, kita akui bahwasanya lamun boga artos, kalau punya uang berarti itu nikmati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita bisa pergi ke tempat ini atas izin siapa? Allah Subhanahu wa taala. Urang tiasa riung mung pulung di tempat-tempatan atas izin siapa? Allah Subhanahu wa taala. Itu kenikmatan Allah yang begitu besar yang diberikan kepada kita semuanya. Ya. Jadi ibu-ibu mah biasanya nikmat teh nyaeta lamun boga duit, lamun bapak-bapak mah nikmat teh naon? Lamun aya udud eujeng lamun aya kopi eujeng rokok. Nikmat nu penting mah hirupkeun bae. Betul bapak-bapak, betul? Nu penting mah aing mah ngopi jeung ngarokok cukup. Nikmat keur bapak-bapak. Makana Bu mun bapak-bapak bapana mereker bulanan ka ibu bere we keur kopi jeung rokok. Ke nu lainna mah ulah dibere. Dan nikmat hidup lalaki mah nyaeta udul jeung ngarokok. Ceuk anu ngarokok eta ge Bu nya. Ceuk anu ngarokok. Jadi lamun urang sadayana mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala akan ditambahkan oleh Allah. Bahkan tadi moal bisa ngitung-ngitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum. Kalau kita semua mensyukuri nikmat yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala, la azidannakum, maka Allah akan tambahkan nikmat tersebut. Laras teh Pak? Laras? Kumaha lamun cenah urang teu syukuran ka Allah Subhanahu wa taala, maka jangan aneh. Bencana
gempa bumi, ya Bu, hujan ageung leres teu, banjir di mana-mana. Naon eta syukuran ke Allah Subhanahu wa taala. Saur Allah Subhanahu wa taala, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Shadaqallahul adzim. Sungguh aku tidak akan mengadab satu kaum kecuali kaum tersebut beriman, bersyukur kepada Allah Subhanahu, bersyukur kepada Allah Subhanahu. Jadi kedah sering-sering syukuri apa yang ada. Wing bisa nyanyi mah. Hidup adalah anugerah, tetap jalani hidup ini, melakukan yang Alhamdulillah ibu di sini terbaik. Di hari yang panas iya, biasa saya di Sumedang tiis. Aduh. Ini asa ngaheap ieu asa di open. Lamun di Sumedang mah open ubi Cilembu mengenahan ieu mah aduh Gusti Nu Agung. Walaupun saya baheula tahun 86 dugi ka tahun 88 kantos di Ciwaringin Bu. Tadi teh geuning anu tadi drama tadi teh. Naon? Santri is my life saya tadi. Keur leutik urang jiga kitu. Ngarasaan panas tapi alhamdulillah. Kan wae mudah-mudahan panas urang di dunia engke urang moal kapanasan deui di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi saur Allah Subhanahu wa taala, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Sungguh sekali-kali Allah Subhanahu wa taala tidak akan menurunkan bala bencana, tidak akan menurunkan musibah di atas muka bumi ini kecuali kalau mereka semua bersyukur, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, cenah emang di hiji kampung nu Allah bencana, Allah ulamaan, Allah ustadzan, Allah ahli ibadahan aya teu? Aya nu syukurna mah nganti nu 100 nu syukuranana ngan 5 siki. Tinu 1000 nu syukuranana ngan 100 siki. Sedangkan kalau sudah turun bencana al-bala ya ummu soleh wa toleh, bencana itu turun nu soleh benang nu gorengna kok komo. Berkat siapa? Berkat nu goreng. Nu soleh ge kabawa. Mudah-mudahan orang sadayana diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Mudah-mudahan saatos di pangaosan ieu ti acara min genep kudengan ieu, mudah-mudahan anu nuju teu damang didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu sampeana nyeri mudah-mudahan sampeana enggal didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu pananganana nyeri mudah-mudahan pananganana sing di dicalkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anu keur nyeri sirah-sirahna sing diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua teh hilap shalawat miwa salam ulang limpah curakeun ka nabi urang sadayana. Nyaita tadi sakumaha kauninga nabi panutan urang sadayana baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Hai halo hai barudak kamarana ieu, barudak kamarana ya barudak ku Pak Ustad dibere nyaho. Aya hiji hadis cenah, al bakhilu man dzukirtu ismi falam yusalli alayya. Jelema anu pedit, jelema anu merege hese koretna kabina-bina nyaeta jelema anu dikala disebutkan namaku kata Rasul sallallahu alaihi wasallam maka eta jelema ngajedog wae ya. Jadi jelema anu pedit teh cenah jelema anu ketika disebut namaku kata baginda Nabi maka dia tidak membalas namaku cicing wae. Jadi ketika disebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi diwalar ke urang sadayana sakali deui urang uli uihan deui salawat wa salam urang limpah curakeun ka Nabi urang sadayana panutan urang sadayana
suri tauladan kita semuanya yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka para sahabatna, ka para keluargana, ka para atba'it tabi'in, mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna. Mudah-mudahan urang sadayana kaangkan umat mantena jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Barudak araya teu hoyong alim kenging syafaat Rasul, hoyong alim menang pitulung Rasul. Yuk atuh urang sholawatan heula. Salawat nahan wae bebas ya bebas. Ayo ya Rasulullah ya Nabi laka syafa wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya laka syafa'a wa hadza matlabi ya Nabi. Abong-abong lain mamah dedeh cari cing wae. Mun mamah dedeh mah jeung teh ngaliluan. Kulantaran imam mamah cecep aduh jadi kieu ya. Ya. Enak ngopina enak. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'a wa hadza matlabi ya Nabi atal murtaja yauma ziham isfalana ya khairal anam antal murtaja yauma ziham isfalana ya khairal anam isfalana lana ya habibana isfa lana ya habibana laka syafa' ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa' wa hadza matlabi ya Nabi. Mudah-mudahan kepala orang di tempat-tempatan kenging syafaati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dosa orang sana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hutang-hutang orang sadayana enggal digentosan ku Allah Subhanahu wa taala. Dibayar ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sadayana kenging rahmat syafaati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh dina hadisnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aduh teka kuping sakit celi garede ge alang keneh wae panas juga namanya. Panas bu panas. Pantesan sami abdi ge ngoprot tuh di mulut. Kan wios pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam parantos ngauningakeun di hadisna
Innalillahi tabaraka wa ta'ala sayyaratan fudulan yatlubuna majalisa dzikri fa idza dzukira fihi dzikrun tafa malaikatun wa hafa ba'duhum ba'du au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rada hilaf-hilaf itu hadisna. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dina hadis kursina anjeunna nguningakeun bahwasana Allah Subhanahu wa taala parantos Allah mempunyai yang namanya MUI. Naon cenah Bu? MUI. Naon MUI teh? Naon MUI teh? Allah teh cenah boga MUI. Naon MUI teh? Manusia ungkag ingkig. MUI. Manusia ungkag ingkig. Allah boga MUI di alam dunia nyaeta para malaikat. Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya menurunkan mobilisator. Ya. Nitah ka para malaikat, wahai malaikat Allah Subhanahu wa taala. Wahai malaikat-malaikatku geus puguh. Ya, Bu. Di setiap sepertiga malam Allah Subhanahu wa taala nurunkeun para malaikat di piwarang turun ke alam piwarang milari ke alam dunia cek Allah Subhanahu wa taala malaikat turun ka maneh kabehanana ke alam dunia. Tayangan wae jelema sugan aya nu keur nyaring, sugan aya jelema anu keur salat, sugan aya jelema anu keur zikir ka kaula maka kabulkeun permintaanana saur Allah Subhanahu wa taala. Sama Allah Subhanahu wa taala dina hadis ieu ge sami Allah Subhanahu wa taala ngutus malaikat turun ke alam dunia. Eta Allah miwarang ka malaikat miwarang naon cenah miwarang milari hiji majelis zikir. Milari naon cenah Bu? Majelis zikir. Ai majelis teh naon tempat zikir teh tempat kita mengingat. Urang di dieu namina majelis zikir ingat ka Allah Subhanahu, ingat ka Rasulullah sallallahu alaihi, ingat teu kadahareun kanu inu ingat. Jadi ieu ngaranna majelis zikir. Allah miwarang ka malaikat-malaikat turun ke alam dunia teangan hiji tempat, hiji majelis zikir tingali di eta tempat, lamun di eta tempat aya mereka mengingat terhadapku kata Allah. Kalau di situ ada manusia-manusia yang bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka buru-buru turunkan ngarebu-rebu malaikat. Turunkan ngarebu-rebu malaikat. Bahkan malaikat mengelilingi tempat majelis zikir tersebut. Jadi lamun ayeuna urang cogahana urang kumpul ayeuna di dieu dalam memperingati hari Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sekeliling kita malaikat-malaikat itu berputar, bertawaf beribu-ribu malaikat memintakan ampun kepada kita semuanya sebagai orang-orang pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagai orang-orang yang ingin memperingati, memeriahkan mi'emu dilahirkeun dibabarkeunana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ku emot wae urang dengan memperingati saja. Mudah-mudahan kita bisa dikumpulkan dengan orang-orang soleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi ketika kumpul di satu majelis tersebut disebut nama Allah, disebutkan nama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka malaikat mengelilingi tempat tersebut. Naon cenah malaikat mengelilingi tempat tersebut, mereka meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridwan bima yasna. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya para malaikat Allah Subhanahu wa taala mengebakkan sayapnya, ngabreng-brengkeun jangjangna, ridho bagi orang yang sedang mencari ridho bagi orang yang sedang mencari ilmu. Dikisahkan malaikat teh Bu boga jangjang mangrebu-rebu. Anggap we sajangjang ieu aya 10.
tiap sajangjang aya 10.000. Berarti lamun ieu 10 kali 10.000 sabaraha? 10 kali 100.000 sabaraha? Sabaraha Bu? 1 juta bener teu? Kan bae salah mal. Heuh sakituan we lah. Kan kayak guru matematika nu ngitungna mah. Da aing mah guru agama lain guru matematika. Itu ibu semuanya satu jangjang satu sayap malaikat ada 100.000 kali 10. Maka ketika malaikat masuk ke dalam segoro, mancing ing dalam segoro, masuk ke dalam lautan, ketika malaikat masuk ke dalam lautan lalu dia keluar serta merta jangjang malaikat jangjangna tonggongna kabehanana baseuh ngecelak moal Bu, ngecelak moal caina, kecelakanana eta kira-kira sabaraha juta kecelakaan. Kecelakanana ibuku seueur-seueurna eta dianggap malaikat ngentakeun hampura ka urang sadayana ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sanajan panas datang ka dieu teh tapi insyaallah pahala ageng ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Pahala ageng ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin ibu-ibu semuanya, bapak semuanya rela meninggalkan nu boga warung, ninggalkan warungna. Nu bapak kepala desa rela meninggalkan kantornya, nu keur di sawah misalkan rela meninggalkan sawahna, ninggalkan usahana, nu keur ngangojek sugan misalkan aya nganinggalkan Grabna demi hadir ke tempat ini. Sungguh ini adalah kegiatan yang sangat beruntung karena kita semua adalah pilihan Allah Subhanahu. Di saat orang lain tertidur, da jam sakieu mah ngeunahna naon Bu? Sare make kipas angin, lalaki mah make kaos kutang, awewe mah make merah dangeuna. Nya Bu, leres teh? Jam sakieu mah ngeunahna sare. Di kipas angin di imah komo jeung bebebna duaan mah Allahu Akbar pahala hungkul. Tapi urang sadayana di dia alhamdulillah baru jeung kipas-kipas panas mudah-mudahan panasna urang sadayana aduh beki loba nu kipas gigian. Mudah-mudahan ku kipas-kipasna urang eta morolokeun dosa urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi alhamdulillah Bu, kita ini semua adalah pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadir ke tempat ini, datang ke tempat ini ya, untuk memperingati kelahirannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barudak namanya oi ka aing. Heueuh da. Kudu jawabna naon tuh Pak apalnya keun mah eta naon lah. Tidak apa-apa bahasa, tapi yang penting tingkahlah laku sebagaimana Nabi Muhammad innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Akhlak nu alus, akhlak yang baik. Ya. Yang harus kita laksanakan. Tadi satos penampilan orang uningakeun. Tos diuningakeun bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh lahir hari cing urang nyanyi Nabi Muhammad lahir 12 disebut pimpinan saha guru agama apa tatang tak apaleun pimpinan ya kelas 3 ya pimpinan Raja lahir di kota Dorna atau coy ulangi lahir di kota Mekah kurang kompak lahir di kota Mekah wow wafat di kota Ma pinter ibuna apana Sayyid Abdullah
Abdullah. Eta kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi tanggal sabaraha Masehi cenah barudak? 570 hiji Masehi. Tanggal bulan sabaraha? Masehina 20 April. 20 April. Kunaon cenah make disebut tahun gajah barudak? Kenapa? Hah? Teu apal? Aduh. Kumaha ieu teu apal? Pura-pura teu apal meh ku Pak Ustaz dijawabnya ente mah betul pisan. Ya. Jadi dikisahkan ibu sadayana anu kusim kuring dipihormat ketika lahirnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seketika itu seseorang berjalan memberitahu kepada yang namanya pamannya Nabi yaitu Abu Lahab. Abu Lahab ya kitu-kitu nalika baginda Rasul nalika Siti Aminah ibuna ngalahirkeun Abu Lahab salaku pamanna kumaha? Gembira, alhamdulillah saya punya keponakan sahur Abi Lahab. Alhamdulillah abdi gaduh keponakan. Hiji deui jelema datang ka kakena Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Abdul Muthalib kakena. Sekitarnya itu ketika dia mengetahui bahwasanya anaknya Siti Aminah bersama Sayyid Abdullah telah melahirkan, buru-buru dia menjual yang namanya onta. Pada waktu itu onta menjadi hewan yang paling termahal, binatang yang paling termahal. Lamun ayeuna mah mobil naon cenah barudak? Mobil naon nu paling mahal teh? Hah? Lain mobil legend kade, mobil nu paling mahal mobil naon? Hah? Ferrari. Mobil naon cenah nu paling mahal dak barudak? Hah? Anggap we cek ibu-ibu mobil Alphard cenah Pak Ustad nu paling mahal. Tah baheula mah mobil Alphard teh satara hargana jeung hiji onta. Maka Sayyidina Abdul Muthalib ketika mendengar Siti Aminah ngababarkeun, anjeunna langsung ngajual ontana. Langsung dipencit eta onta. Dikirimkeun ka imah-imah penduduk Mekah sadayana. Bahkan diceritakan hartana hampir sadayana Abdul Muthalib da baheulana seorang tuan tanah, banyak uang, banyak hartanya. Dia menjual onta-ontanya lalu untuk dibagikan demi apa? Demi memperingati lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mere kata tanggana sangkan atoh, duh tumben ya Abdul Muthalib mere daging kunaon? Aing geus boga insuk. Nyaeta dibabarkeunana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tah urang ge Bu. Sesuai dengan ini meningkatkan nilai keimanan untuk membentuk pribadi yang peduli sesama dan ringan dalam berbagi. Lamun teh mah dicaritakeun Abi Abdul Muthalib berbagi daging onta ka sadesa di kota Mekah, urang mah samampu urang. Nu bandar cau datang ka imah-imah, assalamualaikum. Mere cau sasikat. Assalamualaikum, mere cau hakikat. Ditanya teh naon itu men mere cau naon? Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nu bandar beas teu boga cau, bere ku beas saleter 2 leter ewang. Ka unggal imah ketokan assalamualaikum. Naon Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tidak mampu dengan membuat panggung, maka semampu kita. Semampu kita bersyukur untuk memperingati lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Komodei lamun orang loba duit tok kaung alima assalamualaikum bere duit 100.000 langsung pasti dicokot ku ibu-ibu mah ka jero imah eta teh. Kunaon si Pak kepala desa tumben mere duit 100.000 ewang ya. Biasana ge mere BLT hunggul. Berejeng jarang nu kabagean. Bener tak? Tumben ya tadi tanyakeun. Ternyata ini adalah
dalam rangka kita mensyukuri dilahirkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi masih banyak cara Bu untuk kita memperingati mensyukuri dilahirkannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam diceritakan ketika sahabat ditanya oleh sahabat yang lain, wahai sahabat, berikan kami bagaimana sahabat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka kata sahabat, bagaimana? Aku tidak bisa siflana sifat Rasul sallallahu alaihi wasallam, aku tidak bisa memberikan sifat kepada bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ketika dilihat seakan-akan cahaya berada di dalam wajahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dilihat seakan-akan bulan purnama, ka'annal badra fi wajhi. Bulan purnama seakan-akan berada di wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sahabat-sahabat yang bisa menceritakan ketampanannya Nabi, kegagahannya Nabi, bagaimana sahabat-sahabat yang dikala itu masih kecil, sahabat-sahabat yang dikala itu umurnya masih muda, sehingga dia mampu dengan matanya memandang wajah yang indah, wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu karolot mah sahabat yang karolot tidak mampu memandang wajah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika kita memandang wajah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, mata ini tidak sanggup saking tampannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kahoyong malami tapi apa daya ibu-ibu geus rek araruwih jigana can masak di imahna. Karunya salakina geus dicawah can dibere kopi jeung ududna jigana can disampakeun. Atuh anu terakhir sebagai penutup baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, urang kedah nyandak manfaat dina dibabarkeunana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salain urang sadayana menjadikan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan. Jadikan Rasul sallallahu alaihi wasallam suri tauladan kita, pekerjaan kita, tingkah laku kita dalam keadaan sehari-hari. Ikuti bagaimana cara makan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nyabunya nu paling gampang we Bu, nu seueur keneh dilakukan ku urang. Di antara sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam teh kumaha? Baginda Nabi ketika makan beliau dengan menggunakan tangan kanan. Makan dan minum dalam keadaan duduk. Ya. Rasul sallallahu alaihi wasallam tuang ngaleut menggunakan tangan kanan sambil duduk. Ya. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu biyaminih wa yashrabu biyaminih wa yu'ta biyaminih. Baginda Rasul makan minum memberi dengan tangan kanan. Sebaliknya syaitan, fa inna syaitan ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi wa yu'ta bishimalihi. Setan sebaliknya, makan nginum mere dengan tangan kiri. Naudzubillahi min, kecuali keur bapak-bapak lamun ngopi ngaroko make tangan kiri. Makruh, nu makruh mah kudu kuleungeun kenca, ulah kuleungeun katuhu mun ngaroko mah. Ya, wah abdi mah ngaroko cek Pak Ustad ku leungeun katuhu. Ngaroko mah kuleungeun kenca. Jadi selain itu yang kita bisa ambil dari hikmah kita memperingati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita isi hati kita semuanya Bu, jangan sampai gelap, jangan sampai kosong dari yang namanya ilmu. Ulah tepi ka sasar. Dicaritakeun aya duaan jelema anu lolong. Dicaritakeun aya jelema duaan anu nu lolong teh teu ningali. Nyabu laras teh. Nu lolong teh jelema anu teu ningali hiji mangsa nu lolong duaan ngajak anu lolong hijina. Urang ka kota yuk sakali-kali mah euy urang hayang apal ka kota nu lolong hiji ka hijina deui. Hayu atuh
Tapi aing teu bisa ningali maneh we atuh dihareup cek lolong anu kahiji. Cek lolong anu kadua aing ge sarua teu bisa nempo pan aing ge lolong atuh sia teh. Kumaha atuh sok urang dihareup we. Urang dihareup. Lambat laun dia si lolong berdua jalan-jalan. Ketika mendapati solokan nu lolong kahiji ke eureun heula. Ieu bising walungan. Kayak orang-orang ajaran heula ieu bising walungan. Geus diajaran lain geuningan lain walungan ieu mah lain naon hayu urang lanjutkeun. Ketika dilanjutkan tidak jauh beberapa langkah si lolong eta nabrak ngaranna tangkal kalapa. Cek ni lolong duh ieu jigana tangkal kalapa. Cek lolong hiji deui duh ngeunah jigana lamun berang-berang kieu ngadahar cai kalapa nyaker panas minum cai kalapa. Matak cek lolong nu hiji geus maneh ayeuna mah naik lah. Ye pan aing teh bisa ningali atuh lolong. Eukeun bae lah diraba-raba weh. Akhirna mah nu lolong hiji naik, nu hiji dihandap nungguan. Tarekel naik seeutik sedikit demi sedikit kaluhur. Pas dirampa luhur teh ternyata kalapana geus eueuh dahanan. Geus eueuh kalapaan rek nyekelan ngagubrag eta si lolong ka handap. Cek lolong anu dihandap, aduh ngomong geus we kalapana hiji we ulah loba teuing hiji ge gede. Kabeneran keur murag teh si lolong eta bari ngompol. Kabeneran caina asup kana sungut si lolong anu dihandap. Geus we hiji. Nah ieu mah cai kalapa teh meni haseum kieu rasana. Cek si lolong anu dihandap. Tah dina carita ieu kunaon saya menceritakan si lolong ieu Bu tah. Hati urang ulah tepi kapoekeun Bu. Terutama ku poekeun nu ngaranna ilmu agama. Maka alhamdulillah tadi acara ditutup ku naon? Santri Ismailah teh. Santri is oke. Mendukung sekali. Ulah sampai hati orang sadayana poekeun. Jangan sampai hati kita semuanya poe ku alam dunia. Ya. Karena kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, saya malah mun geus rek anggeus sok hayang deui gitu Bu. Allah Subhanahu wa taala marentah tilu geus tuluy ninggalkeun tilu. Sesungguhnya Rasul sallallahu alaihi wasallam yargo lakum salasan wa yakrahu lakum salasan. Rasul sallallahu alaihi wasallam nguningakeun, Rasul melarang yang pertama, menyuruh yang pertama adalah apa? Beribadahlah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala tusyriku bihi syai'a. Anta'budullaha wala tusyriku bihi syai'a. Jadi pertama kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, beribadahlah kalian semua kepada Allah Subhanahu wa taala dan jangan sekali-kali musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ulah ka jelema berharap mah tapi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berharap ka jelema mah selalu mengecewakan, tapi berharap ke Allah tidak pernah mengecewakan. Ya. Lalu yang dilarang yang ketiga oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam apa? Idaatul mal, menyia-nyiakan yang namanya harta. Yang dilarang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam yang pertama qila wa qala, banyak berbicara. Loba ngomong anu teu manfaat. Padahal kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mun teu bisa ngomong hade, lebih baik diam. Anu kadua kasratus soal, loba tatanya. Loba tatanya, meuli sayur ibu-ibu rek balanya, aya nu keur ngomong, aya naon Bu, aya naon Bu, aya naon. Hayang nyaho urusan batur, teu meunang pagawean ibu-ibu kitunya. Ulah gitu. Eta al-audu fihi, hayang nyaho aib batur, naudzubillahi min dalik. Hayang nyaho ngomongkeun batur naon, naudzubillahi min dalik. Eta dilarang ku baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anu katilu nyaeta naon? Idaatul mal, orang yang menyia-nyiakan harta. Neangan harta tapi hartana lain keur mauludan. Neangan harta tapi hartana lain keur mere budak, duit ka budak yatim.
ka orang-orang tua jompo, ka pengajian, ka pasantren, ka TPA lain, tapi neangan harta-hartana keur naon? Keur mabok-mabokan, keur judi, keur zinah, naudzubillahi min dzalik. Ini diantara yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah tsumma naudzubillahi min dzalik. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kahoyong mah panjang tapi pan tadi teh karunya murang kali tos sarapeun meureun. Ibu-ibu tos paranaseun nya. Mangga tos ieu mah bising panas mah euih teh dia langsung ka sarang-sarang ka Cicereng ka ditu. Renang kabehanana ameh tarari. Sakitu anu tiasa kabeh hatur ti abdi, mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan orang sadayana dengan memperingati hari lahir baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang sadayana keing syafaati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pami aya kalepatan murni kabodohan sim kuring nada hapunten anu saageng-ageungna. Pami aya larasna eta mah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan manfaat kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tundina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya muhawwilil ahwal hawil halana ila ahsanil hal, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala taatik. Allahumma ij'alna minal ulama'il amilin wa minad du'atil mukhlisin wa minal mutakallimin bil lughati sayyidil mursalin wa minal aghniya'in nafi'il muslimin wa la hisaba biyamidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu minkal farju wa ilaikal mustaqa wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahul kafi rabbunal kafi qasunal kafi wajanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi walhamdulillah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Sataacan uih Bu. Abdi mana misan ijazahna ti Habib Segab Bahrun. Habib Segab Bahrun putrana Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Bahrun. Abdi kapungkur masantren di Darul Lughah wa Da'wah Bangil Pasuruan Jawa Timur. Kaleresan abdi ku Habib Segab Bahrun langsung 5 bulan kapengker di pasian ijazah sholawat busro. Ya. Sholawat busro sarang doa ti Nabi Khidir alaihi salam. Ibu tos uninga sholawat busro Bu atos dino YouTube kayak pilari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Eta teh bil qulub laguna sami nu kieu busro nama wasalim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Eta anu kahiji sholawat busro. Anu kadua doa ti Nabi Khidir. Sami laguna jiga tibil qulub. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu li kulli usrin yusra wa li kulli da'in dawa wa li kulli saqamin shifa wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Salawat busro eta nu kahiji salawat ti doati Nabi Khidir. Jadi Kiai Probolinggo mun telepat mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan cek Nabi ieu wayahna pangmasihkeun kan ka Habib Segab Bahrun. Habib Segab Bahrun teh guru abdi di Bangil Jawa Timur. Salawat busro nu kahiji, anu kadua mah nyaeta salawat Nabi Khidir alaihi salam. Ya, ku abdi bade dijazahkeun sanes kumawantun teu tapi abdi langsung ti Habib Segab Bahrun. Abdi ajaztuka kama ajazani saikhi
salawat busro dan doa Nabi Khidir alaihi salam. Ibu kantornya Riyaus Qabil tul ijazahnya ibunya abdi ijazahkeun salawat busro sareng salawat Nabi Khidir alaihi salam ti guru abdi Habib Segap Baharun. Mangga dibaca 15 kali ba'da shalah ya. 15 kali ba'da shalah insyaallah yang punya hajatnya akan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ini amalan bukan amalan dari saya, tapi amalan dari guru saya yang mulia yaitu Habib Segap bin Ahmad Baharun. Sebagai penutup orang sareng maca salawat eta sadayana. 1 2 3 Allahumma sholli ala sayyidi muha penyerahkan kantong Bapak punten Busyara kantong sholat kantong subashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina sareng atuh wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadaila yaumil akhirah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa alana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Pami aya engke lafaz anu tah cantiasa mangka dina YouTube aya atau nanti tataros kapatata insyaallah punten Pak Kepala Desa sadayana kasepuhan sadayana bilih bieu nyawerna sakedik teuing nabungna nembe sakitu gitu tapi mudah-mudahan datos niat dongkap ka dieu teh bade saja silaturahmi mudah-mudahan silaturahmi abdi ditampi ku Allah Subhanahu wa taala ku ibu bapak sadayana mudah-mudahan doakeun abdi sareng murang kalih abdi sadayana sareng pondok abdi sadayana mudah-mudahan jadi pondok anu berkah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten sakali anu kasuhun pami aya lepat murni kebodohan singkuring pami aya laresna ilmu Allah Subhanahu wa taala urang tutup ku doa akhirul majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.